Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Wal mursalati urfa. Demi nu diutus pasambung-sambung. Fal 'asifati 'asfa. Jeung nu ngagelebug tari. Wan nashirati nashra. Jeung anu nyebarkeun hujan. Fal fariqati farqa. Jeung tuluy misahkeun kalawan nya-nya. Fal mulqiyati dzikra. Jeung anu tuluy mere panggeuing. 'udhran aw nudhra. Minangka kasempetan jeung pangwawadi. Innama tu'aduna lawaqi'. Saestuna anu diwawadikeun ka maraneh teh bakal tumiba. Fa idzan nujumu tumisat. Nya nalika beurang dipareuman cahayana. Wa idzas samaa'u furijat. Jeung nalika langit dibejadkeun. Wa idzal jibalu nusifat. Jeung nalika gunung-gunung dicabut dina jangkarna. Wa idzar rusulu uqitat. Jeung nalika rasul-rasul ditangtukeun waktuna. Li ayyi yaumin ujjilat. Kana poe nu mana maranehna ditangtukeun. Li yaumil fasl. Kana poe nu misahkeun. Wa ma adraka ma yaumul fasl. Jeung naon nu ngajadikeun maneh nyaho naon ai poe nu misahkeun teh. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta teh pikeun jalma-jalma anu ngabarohongkeun. Alam nuhlikil awwalin. Nah lain kami geus ngabinasakeun jalma-jalma baheula. Tsumma nutbi'uhumul akhirin. Tuluy kami ka maranehna nyusulkeun jalma-jalma nu sabadana. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Nya kitu kami nindak jalma-jalma nu doraka. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta pikeun jalma-jalma nu ngabarohongkeun. Alam nakhluqkum min ma'in mahinin. Nah lain kami geus ngayugakeun maraneh teh tina cai nu hina. Faja'alnahu fi qararin makin. Nya kami ngajadikeunana dina tempat nu pageuh. Ila qadarin ma'lumin. Nepi ka hiji mangsa anu geus pinasti. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Tuluy kami nangtukeun lantaran kami panghade-hadena nu nangtukeun. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta teh pikeun jalma-jalma anu ngabarohongkeun. Alam naj'alil arda kifatan. Nah lain kami geus ngajadikeun bumi tempat maraneh. Ahya'an wa amwatan. Nalika maraneh hirup jeung nalika maraneh maot. Wa ja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Jeung didinya kami geus ngajadikeun gunung-gunung nu ngajalgir sarta kami maparingi minum cai nu seger ka maraneh. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta teh pikeun jalma-jalma nu ngabarohongkeun. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun. Jeung geura arindit kana siksaan nu kumaraneh kungsi dibarohongkeun. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi syu'ab. Jeung geura arindit kana kalangkang haseup neraka nu cabangna 3. Wala yu'dzanu lahum faya'tadzirun. Jeung kamaranena henteu diidinan pikeun ngabela diri. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta pikeun jalma-jalma anu ngabarohongkeun. Hadza yaumul fasl jama'nakum wal awwalin. Poe ieu teh poean kaputusan. Kami ngumpulkeun maraneh katut jalma-jalma nu ti heula. Fa in kana lakum kaidun fakidun. Kukituna upama maraneh boga tipu daya prak geura asongkeun eta tipu daya teh ka kami. Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta pikeun jalma-jalma anu ngabarohong.
bogohkeun. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Saestuna jalma-jalma anu tarakwa pernah dina iuh-iuh jeung dina tempat-tempat nu aya sungapan-sungapan cai. Wa fawakiha mimma yashtahun. Jeung ti tempat bubuahan ti bangsaning bubuahan anu kumaranehna dipikahayang. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Pek gera dalahar gera ngarinum sangeunahna alatan saniskara anu kumaraneh geus diamalkeun. Inna kadzalika najzil muhsinin. Saestuna nya kami nu ngaganjar jalma-jalma nu milampah kahadean. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta pikeun jalma-jalma anu ngabarohongkeun. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Pek gera dalahar gera senang-senang sakedeung saestuna maraneh teh jalma-jalma nu darolim. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta pikeun jalma-jalma anu ngabarohongkeun. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Lantaran upama diparentahkeun ka maranehna prak ruku, maranehna henteu raruku. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Cilaka dina poe eta teh pikeun jalma-jalma anu ngabarohongkeun. Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Nya kana pidawuh mana deui sabada eta Al-Qur'an maranehna rek ariman.